geus diadu ka itu mah. Ibnu Athaillah sasauran mapatan santrina. Santri Ibnu Athaillah teh teu diukur ku kolot umur, teu diukur ku lila masantren, teu diukur ku bisa maca kana kitab. Teu sing umur teu kolot, masantren teu lila, kitab teu bisa maca, ngan aya kahayang santri Ibnu Athaillah mah. Hayang ka mana? Hayang nepi ka Allah. Dinten kamari aya Cigalunggung bojona. Di mana ya emang Cigalunggung? Lebih Cigalunggung ka dieu ka Cibantai. Baya naon aya kahayang, hayang naon hayang nepi ka Allah. Di pribadi gampang mah hayang nepi ka Allah. Tong mawa naon-naon. Nepi ka Allah. Tong mawa naon-naon moal nepi ka Allah. Jadi itu kibawa Muhammad ngajeul atuh. Kita emang kurang tong mawa naon-naon. Eta tukang dagang dagang, tukang tani-tani, tukang buru-buru, ngan tong dibawa kana hate. Jadi lah mahkum, anapun ada aya mahkumin anu ku Allah Ta'ala geus dipikaresep. Faida babtuhu kuntu sam'ahu ala bihi. Di mana geus kana mahkum mahkum eta jalma teh kudu dipikaresep. Gampang jadi Allah. Jelema jadi Allah, jadi Allah jelema. Jadi kumaha ceuk Allah. Rencana kumaha ceuk Allah, tekilna kumaha ceuk Allah, tanganna kumaha ceuk Allah, sampean kumaha ceuk Allah. Di dieu ka hareup teu jauh, tapi ngalakon rumah basuh teu ieu. 2 kilo teh tah, ka Cilanca teh jauh, noyok teh lajengkang. Malah kitu nya. Kumaha ceuk Allah. Jadi ka Jakarta teh jauh, tapi ayeuna kudu supra diseungeutkeun sapotong ka CF geus balik deui kan ieu. Ya kumaha ceuk Allah. Tah, nepi ka makom mahbub mah. Jadi pelayat tajuna maka teu butuh mahbubin hilangan dulu ka musuh. Teu butuh aya musuh mahbubin mah da Gusti Allah. Beda jeung ayeuna kuring ge. Nu hayang nepi ka Allah, hayang nepi ka Allah na. Ari urang mah hayang nepi, ari setan urang nepi ka Allah. Naon sabab? Tapi mun sering nepi ka Allah, ari batur kuring eta teh. Jadi setan batur kuring mah teu nepi ka Allah, maka mimiti iblis jeung setan eta ngahalangan we ulah nepi ka Allah teh. Jadi batur dewe kajengan teh bebenyok we. Pangkat berkilat bertingkat terus. Nah, eta ari musuh ayeuna setan. Eh ngagoda we kan udah sholat eta ngagoda we ulah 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 puasa ulah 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 sok hoream nyeun kemis ya. Urang mah hayang puasa da alus nyeun kemis teh. Setan mah ulah bisi alus. Yang ada tadi setan mah kana alus. Urang teh kudu merangan ka setan teh. Tapi ceuk setan ieu meninggahan meninggahan ah meninggahan ka meninggahan di dewe. Sieunna setan teh ku Allah. Jadi urang lamun jauh ti Allah mah setan teh teu sieuneun. Ngan urang deket ka Allah setan sieuneun. Jadi aku Allah ngadamel setan teh ngaja cenah ngabuburak urang teu jauh balik ka Allah. Ari urang teh lumpat milu jeung setan. Salah teh. Mahkum anak ari mahkum mah palaya tajuna teu butuh ila ka musuh, teu butuh ka ngabuburak. Ari geus ayeuna kabeh jadi urang tengah mah membutuhkan deui. Baheula butuh aya di sotena cenah ngabuburak di leuweung, urang leuweung cenah parira ka dieu ka tengah jeung Soekarno teh. Jadi mah di leuweung gitu. Tapi kalau urang ka leuweung kan jadi ya kurang-kurang. Ya bukan teh kitu, ari geus baralik ka jero kabeh mah teu butuh aya deui. Tah, palaya tajuna teu butuh itu mah mungkin mah ila adu ka musuh. Nu musuh moal gelisakeun teu adu ka itu si mahbubin. Teu butuh ka nu Cieunan. Cieunan tapi jadi urang dieu kabeh. Mana ta'alukum pali anahum mana? Karena ta'alukum karena ta'alukna itu mahbubin bihi ka Gusti Allah karena ta'alukna dupi karasa paena ka Allah maka Allah ingatan tina katobi seperti ayeuna tabiat. Cara ayeuna tabiat bihi kita mahbubin. Cara tabiat tabiat mah sota ngiceup. Teu capek sota ngiceup sanajan teu parangan tupat. Berlompat ya sampai sota ngiceup terus. Ah tabiat ngiceup. Nah, jadi ingatan ka Allah teh tapi tabiat mahabbah nang ka Allah teh ibarat tabiat daya capek daya bohong. Karena montok pare rarasan pare montok ngomong teu montok pare teu pernah pare montok. Ngan montok pare jeung kuring kadean jeung bisa resep kana montok pare. Karena resep ka kuring, kudu resep ka montok kuring. Kana pare koneng, teu pare koneng ngomong saperna kuring pare koneng. Ngan koneng di kuring jeung kuring. Jadi anjeun tong resep kana koneng kuring, tapi resep kana koneng. Padahal kana gula amis kurang gampang. Gula amis ngomong, teu gula amis sabaraha kuring gula amis. Ngan amis di kuring jeung kuring. Jadi anjeun tong resep kana amis kuring tapi resep kana amis kuring. Itu ngobrol kabeh tangga kumpul ka anak teh mata katobi seperti tabiat. Bilim dia mampu mahbubina seperti itu. Geus teu butuh aku kana aya setan teu ngubuh ka urang. Palaya kabutuna maka teu ngaeret mahbubina. Ila iblis teu ngaeret ka iblis. Teu ngaeret ka setan. Naon sababna? Atuh da setan ge sieuneun ku mahbubina. Sieuneun ku eling ka Allah, hate urang keur eling ka Allah, setan teh jauh. Tapi lamun nyaritakeun ke setan lupa cerita eta keur ngomong ka setan. Kapan turun-turunana ngaji subuh jumaah itu teh pangturunana. Maka urang Cibantar mah teu aya coba aya menunggu mah. Di Cibantar. Namun cek setan ulah. Setan di mana-mana nyarek kana pangajian Cibantar. Ulah. Abah lama nyarek naik ka Cidaeuna mah da leung meuncan. Lantaran baheula mun dicarek ku kolot, ayeuna mah nyarek teh budak. Ai kolot geus eueuh nu nyarek, antun budak lah budak sia. Nyaho dina. Kolot keneh aing moal ngadenge ka obrolan sia. Baheula ge kolot nyarek, paeh nyarek. Eta mun hayang ulah tereh paeh mah tong nyarek kana aing. Ya mun ieu mah. Palaya tapi tuna maka teu ngalieuk eta mahbubin teh ila iblis ka iblis. Teu ngalieu ka iblis, oh ada iblis mah kitu gawena. Ngan iblis mah lantaran poek jadi sieunana ku caang. Mun di mah hayang ulah poek mah kontakkeun we listrik. Jadi poek teh numpak keluar. Kemudian dibekukan si poek cenah bijil ieu mah ari listrik teh dikontakkeun mah poek we. Hate teh dicaangkeun mah iman ka Allah. Tanggung jawab barangkali ge tah kanu tanggung ge aing gitu. Demi utang, jadi utang mudah, di utang mudah ayeuna teh. Cicing dina hate sok petang sing coli, maka pengerasa aing utang oge. Bukan utang utang. Iblis setan utang. Eta datang si iblis ka pribados. Ditanya, sia teh saha iblis? Tahu di Nabi Adam baheula? Heueuh. Nu sia eleh heueuh. Bener sia make eleh. Pangeran yang pilih kasih. Cuma goreng ka pangeran pilih kasih. Ai cuma cenah mere ilmu, anak Adam mah ka itu mere ilmu. Ka ikut na itu mere ilmu. Atuh si nu teh ka pangeran, aing mah hirupna di kamu dunya. Naon sia gawe ayeuna? Aya mengkolkeun hate anjingna, mentak dibejakeun awas ajengan rek dipengkolkeun hatena ku iblis siap-siap. Nu jadi ajengan rek dipengkolkeun hatena ku iblis. Atuh orang jadi ajengan teh dipengkolkeun ku iblis. Ulah orang jadi ajengan tong nu mengkol we. Ulah orang jadi ajengan dipengkolkeun. Dari ajengan dipengkolkeun ku iblis. Walau amaro lamun teu marentah sagusiana. Lamun aya Allah teu nitah lamun ka mahbubin. Jadi si ada teh kalungkeun pangraksa. Minhu ti iblis. Lamun Allah teu nitah tahun mungkin pangraksa ti iblis. Masa adu maka menganunkeun pangraksa mahbubin mah minhu ti iblis. Moal moal tahun mahbubin. Lamun mahbubin teu dititah ku Allah di pangraksa ti iblis, moal teu tahun mahbubin mah. Maka balik ke rasa ku Allah yang kulantaran dititah paling kapal kurang pas angin dititah dititah ku Allah tahun setenan. Minuwati saya tak minta pangraksa ti iblis hatta dosa ada malam-malam di penta pangraksa sabilahi Allah. Ketika disuruh ke pangraksa Allah mengikuti iblis. Ketika orang sok tahu teh lantaran ditaku iblis, ditaku Allah tahu iblis. Ayo urang mah hari tahu mah osok untuk pangraksa ti Allah. Tapi eta dina hate kan iblis we. Nonton tapi ka Allah bertahun. Amun alus sorana mah. Kakak nemo alus sorana dina tampil iblis eta. Maju mah cenah batur dewek. Tapi ingat juga marah saya mau nemo alus sorana. Bukan ngaji Quran dari kakak di Jawa Barat iblis kadang-kadang kita deket anu ngaji Quran alus sorana mah nemo aya alus sorana. Maka aya ajengan panggelan ka neraka hiji ajengan tukang pidato kaduana tukang ngaji Quran nu aya kapuji ku batur wah panggelan ka neraka ka surga panggelan asup ka neraka ajengan anu ngaji Quran aya kapuji ku batur anu ajengan tukang pidatona aya kasor ku batur anu beunghar sedakona yang kasor ku batur panggeulana diasupkeun ka neraka. Nah duka aya ayeuna hayat di neraka duka panggeulana pada panggeulana ka neraka suka dihayatkeun we panggeulana. Bagaimana mah moal dihayat.